Geus lila kuring hirup teh nyorangan. Ngora baheula. Abah keur nabeuh daerah mana tah, Bah? Pencrut, Lembang. Ya. Gitulah tapi ka bisi Untuk rada cuak sih. Rahasia eta mah ngomong-ngomong. Biasa tong ngomong-ngomong masalah jublak. Jublag. Nah, pokona mah kieu ayeuna mah. Keheula cicing heula ka mana mah kejong. Kieu maksudna ngaturkeun nuhun ka Kang Ucil. Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi dinten ayeuna sim kuring teh ieu teh nampi uleman ti Abah Oded. Pelaku seni pelawak. Salian ti pelawak anjeunna teh pamit telepat mah pengusaha oge sih, tapi duka pengusaha naon. Tah saurna ayeuna teh nuju aya syukuran, nuju hajat. Wah, gede-gedean. Sim kuring teh diulem. Nah, ngan iting ka mana ya? Iya ya, jalan teh aya 1, 2, 3. Coba ndang lulus ya. Itu. Hewan kabitaeun hayang ka Cipok. Ku Cipok dibejakeun ka Sinyangsa. Beda karena hate mah tidid. Eta ciri khas wa Oded. Tapi hawar-hawarna mah bener ka dieu ya, Gil. Nya. Ieu hajatna segede kumaha geus teu kabayang. Soalna ieu jaraknya jauh-jauh meter jauh, tapi hawar-hawarna tos ka kuping gitu wargi tah. Berarti ya bener hajat antara si Uwa disunatan deui atanapi ulang tahun atanapi syukuran nikahkeun putra-putrina. Daripada ngalampedoy ke mending lumpat. Wes mantap. Katawis tinggal. Paingan beda kana hate. Cenah hajat gede nya. Hajat badag make rijing. Itu bener ya. Si Uwa ya banding jetot ya. Aduh. Ayo keluar dah. Nah, katawis. Wih, luar biasa. Ala kadarnya, aja stylenya. Sampurasun. Rampes. Ari teh bumina Abah Oded. Abah Oded mana nya kela? Kudu numpuk we. Oh seueur. Anu Abah Oded teh aya nu anom, aya nu sepuh. Iya mah setengah anom, setengah sepuh. Leres berarti leres. Iya. Leres iya. Leres. Kumaha gitu kumaha? Sim kuring teh kan diulam ku si Oded teh. Saurna teh nuju hajat badag gitu tah. Hajat badag. Geuning ieu namana rijing-rijing acan ku urusanna ieu. Saurna hajat badag. Dina acara naon sih? Tah apa nu penting mah dewek hajat tina ka dieu euy cenah. Bener. Aki-aki keur mangges aki-aki gede bohong deh aing. Paling ulang tahun ieu mah. Ulang tahun. Ulang tahun Abah Oded anu ka nya 18 nya Sweet Seventeen. Tuh. Aya tuh. Geroan. Pak. Iya anu nanyakeun. Waduh kumaha kajeng waduh. Lain. Ampunan itu udah loba dosa. Kamu tertipu ya, oke. Lah, kamu tertipu oke. Anjir, tidit. Iya ciri khas Oded teh tidit. Eueuh tidit poe enak mah. Nah, kumaha? Ka dieu cenah enak hajat gede cenah omat ka dieu. Melaan ka dieu nah ieu rijing-rijing acan ieu. Kumaha urusana? Apa nih urusannya emang gede ngan gedena gede leutik ieu mah. Goblok anjing ketipu. Lain margi beuki kalau teh lain beuki insap ieu kumaha beuki ngabohong wae. Ieu tah gara-garana mah. Kolot kalapa teh nu kieu. Beuki kolot beuki kocak. Goblok anjing. Bah sehat, Bah? Alhamdulillah. Jadi itu sebenarnya kumaha Bah ceritakeun? Sabenerna mah ieu teh disebutkeun ulang tahun da lain. Terus hajat lanes. Terus ayeuna disebutkeun hiburan atau nyunatan atau ngawinkeun sain. Pokoknya penting mah ieu mah hayang hibrut-hibrutan itu hareureuh gitu.
Tapi alhamdulillah ku kersana Abah ayeuna di dieu sararehat. Cim kuring harus bingah ka giri-giri ya. Giri mana? Giri Mukti. Oh, Lemur eta mah. Nah, jadi intina mah kieu saur sepuh mah lamun loba silaturahmi manjakeun umurnya. Tah eta Manjakeun rezeki tah eta umur jeung rezeki si rezeki panjang si umur bebarengan. Kemari ge arulin ka itu ka dieu tah eta si rezeki jeung si umur. Ya abdi kadang ngabayar sabaraha Abah. Ya eta mah naon teh biasana mah teu langkung tah mah sabaraha we lah kumadinya. Tah wargi ieu teh Abah Oded nu mana panginten pelaku seni anu teh kapungkur terus malang melintangnya Bah ya. Oh nya tunggu kakoncara di mananya Di dunia dan akhirat. tak anak ka mana wae nyarita teh ujung di dunia dan akhirat nyarita teh ulah sok gagabah kitu abis dijetot. Itu ya sawai Bang di asa rame ki Bah. Alhamdulillah itu kasumpingan aya Kang Rahmat Anung TV, Kang aya Rahmat. Kang Hendra, Kang Hendra, aya Jang Nada, Ujang Nada, aya Waiding, Waiding aya itu iya si AA itu si Arohmat itu teh. Arohmat. Nya. Teras deui. Naon teh? Teras deui saha deui ieu? Aya Satria Baja Hitam. Ganti Lain. Spiderman. Asa bodor calungnya, Pak. Asa bodor calungnya. Kan bae lah da aya mah urang mah ka mana we nu penting mah heuh kitu we hampura we ka taripunya we ieu. Anas dirinya teh datang ka dieu mau mobil gitu kieu. Aduh Gusti Allah. Untung tadinya teh langsung make baju palang-palang Bahaya lamun sok make baju palang-palang geus bahaya. Wah, cenah wa teh gaduh channel YouTube lah, Res. Nya ayeuna teh diajar memang aya. Heeh, terus Ya mudah-mudahan we kitu tah urang teh tiasa urang sasarengan we kitulah. Atuh Abah misalkanana naonnya? Bingung kitu da heueuh make jeung bingung kontenna naon, Bah? Kontenna Konten teh loba, Bah. Hah? Aya nu pemburu hantu, Nya. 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 Konten mukbang, ari Abah naon? Abah mah jelema biasa. Lain. Konten. Konten, apal konten. Oh, si konten. Anu urang mana si konten? Bani jengut ya. Ulah kitu ngewa. Tah, konten kontena. mah ieu teh naon teh disebutna teh Konten, tarima abdi nikah dibayar konten Eta mah gini konten. gitu. kontan atuh geuning. Eta mah geunya we lu ngabodor ngewa. Saya malah ngepodor. Konten, Bah. Nah. Berarti ka konten. Hah, konten teh kumaha nya? Jadi konten teh isi kontenna naon apa abah teh kan nganama channel YouTube ya. Nya. Kaheula ketang channel YouTube mah namina naon? Rahmat Anung TV. Rahmat Anung TV. TV. Eta teh nu ieu nu abah teh Mbak Odet. Nya eta mah disebutkeun nu Abah heug nu lain-lain. Buku jujutan atuh. Teu kumaha ya, Bang. Ya pan ieu mah grup Tepuguh Jujutan. Terus kontennya kumaha ya? Balik kana konten. Kela. Can Teu apa ngarti konten teh naon nya. Balaga, balaga teh naon ning Abah mah aya kapanjangan balaga. Oh, balaga nya memang euna kontenna balaga teh nyata barisan lagu dan gaya. Itu. Disingkat Balaga. Balaga Balaga barisan lagu dan gaya. gaya. Bisa ngalagu? Wah, atuh henteu. Ai gaya pangheulaan. Wah, henteu. Masalah ngalagu ha? Gerget. Gereget teh naon? Aya geuning ciptaan Abah. Oh, Ayeuna Pan Abah mah ini kontennya spesial di channel Kakak Ucil. nya gereget. aya. Oke, siap. Lagu eta teh gara-gara. Aya eta lagu Abah. Lagu. Kang Bah, kanggo penari latar. Cing. Aya abi kalem, kenali lapar. Oh, jadi abah teh salian ti pelawak oge nama jadi pengheuleang we nya. Ya, penghalangkan kepada ini jadi Sebenarnya. supaya ini jadi supaya menghiburkan mendirikan manehmu gitu lah. Oh, eta si manehmu. Papalerkeun. Memperlihatkan ini. Jadi merena isi kontenna teh balaga. Disingkat. Balaga barisan lagu dan gaya. Oh, tah tiasa kauninga wargi bantos di subscribe oge channel YouTube-na Rahmat Sanes. Balaga official. Balaga Official. Official itu teh. Apa? Udah ulah vaksinasi. Eta di bumi wae indoor atau nepi outdoor, Bah? Wah nya kadang-kadang gitu. Dordar. Ka dieu.
Kadang-kadang itu ka dieu. Nya dor-dor we ka itu ka dieu lah. Pogo ada main bola. Sedang pojok. Itu tiap dinten naon wae bah acara kitu teh. Ieu teh upami rutinna mah kitu dinten Kamis we rutinan kitu sok nyanak ustadna teh Ustad Rahmat, Ustad Nana, Gerhana. Ah saha we ustadna mah. Naon jigana ustad itu. Apa? Pan hiburan ieu. Pan hiburan ieu beda deui atuh. Nya hiburan biasa di tiap Kamis. Cenah itu Bapak Haji Roma kantos ka dieu. Alhamdulillah bahasa ayeuna teh moal teh. Anjing ka mana we goblok ah ieu mah ngomong. Tah gitu warga janten bantos di-subscribe oge channel YouTube-na nyaeta Balaga Official. Nya Balaga Official. Lebatna teh berenang naon we tadi teh? Barisan lagu Barisan dan gaya. Dan gaya. Cik contohan seeutik bah kumaha itu barisan lagu dan gaya tidak berenang kudu aya contona. Greget Pak. Oke, mangga urang nyobian atuh abahnya. Keun nyobian lagu sugan we atuh non teh. Istilahna abah sanajan bari jeung tadina tina heureuyan bobodoran teh ayeuna nyobian ngalagu. Jadi Hayang bersaing jeung Oma Ira. oh, beres. Urang sageni ya. Balaga. Iya. Urang nyobian nya sugan we katampil. Sadayana masa karat aya di ieu dunianya. Goyang, Mbak. Iye. Goyang. Yao. Son. Asik. Wasik. Alah. Jadi Asik. Goyang coba aja langsung atuh. Oh, goyang. Ayah. Jadi
Weh. Tak itu. Tersangka geningnya. Lain. Da ukur kitu bari heureyan bari diajar. Lain kieu bah. Kumaha? Abdi pribadi sareng warga bagi sadaya kan nu uningan teh kan abah teh pelawak. Nya. Gening bisa nyanyi oge geuning ye. Ya ieu mah tami ieu we tami sebal gitu. Eta hasil karya saha eta Pak? Eta teh kenging diajar abah teh. Kutat kotret. Kutat kotret. Wur ka jalan. Wur ka jalan. Naon aya apa? Kenapa jeung diawurkeun ka jalan nya? Aya lagu diawurkeun juri dah. Aduh, judulna teh Gereget. Gereget. Diciptakeun ku abah tahun sabaraha eta? Ya engal-engal keneh ieu mah. Baru-baru ayeuna kitu nya. Ya namanya ayeuna itu. Bobohan aya acara ieu teh. Bukan aya acara dina heureuyan teh nyata pertipuan gitu kepada orang-orang yang sudah digerok-gerok ke dieu. Pada disarankan teh pan hajat si abah pasti gitu padahal katipeng. Boal sanes abdi wae nu katipu teh ya. Wah, Aya saha dia aya saha? seueur aya jajang banyak. Nada oge nu ti Arjasari ka dari. Aya. Aya. Katipu deui. Katipeng. Semua kumpulin hajat berkirim ka dieu teh segala rupa dikirimkeun deui. Aduh. Tah wargi namanya kan Abah Ode tos ngahalangkeun hiji tembang. Iya. Orang istilahnya kedapan tangke orang lajeng deui Mohon, gitu nya. mohon. Soalna ieu kangen ieu lami teh penaknya. Oh, atuh lami pisan tuh. Lami pisan. Nya. Naon tah? Nya teu kena. Sanes lami pisan ieu teu emam. Bukan tangke orang lajeng deui nya. Tah Abah, ana meureun urang lajeng deui abdi bade pamit oge. Iya. Selama PPKM kegiatan naon urang calik bade itu Bah? Merada raos. Urang balik calik. Mana? Iya di dieu menyerep di luhur di ditu. Oh, tapi punten atunya. Ya. Kagirangan. Katukangan ku sim kuringnya tidin. Tapi da teu naon kudu kasih nya. Iya, enggak apa-apa. Ini Ini jadi kegiatan selama PPKM itu jadi di mana ya kita ini kan harus apa jadi jajakalahu khairan kafi. Itulah jadi cek Pak Ustadz teh mah. apanya? Jadi harus mengenal lingkungan hidup gitu kepada orang-orang yang telah apa supaya jangan tidak gitulah. Apa tidit? Jangan tidak kumaha teh. Aduh, kegiatan Bah salami PPKM ayeuna kan kauningnya kurang sadaya kan tuh aya keramaian atau napi hiburan segala macam lain lah. Waduh, sekarang teh kegiatan mah tidak ada, mencicing saja jadi kumahanya jadi kalau orang seperti saya gitu peseni. Jadi ya, Peseni, ya? sudah saja mendiamkan diri di mengimahkan gitu. Jadi tidak kayak itu kadieu. Kebanyakan sekarang mah ya. Oh, kalau lepat punten lepat ieu pecina atuh da pantesan. Oh, iya ya. Nah. Begitu jadi waktu sekarang mah waktu kegiatan PPKM mah jadi semuanya kabeh gitu. Orang-orang seni mah lalieur lah. Janten tidak ada kegiatan gitu cenah Kang Ucil. Tuh, nyajak abg leresnya dibalikeun marang kepayunkeun topina kumaha sih kan. Begini ya, jadi kita ini harus mengenal lingkungan hidup. Kalau Kakak Ucil misalkan sekarang mau ini jadi datangnya ke sini kan tertipu oleh abahku. Tuang heula nya mending tuang heula. Bade atau nepi bade ibah heula. Insya Allah boboh heula rupina mohon. Bade dah. Sorry aja ya. Pelawak anu tos kakoncara lah emangnya. Alhamdulillah. Salian ti Jawa Barat. Wah, terus kemana-mana. Bah nu paling tebi manggung ke mana, Bah? Upami nuju aya kene almarhum Pak Haji Darso mah saseringna ke Karawang. Luar kota teh Karawang paling Karawang terus ke Brebes Kantos. Brebes Jawa Tengah. Daerah Jawa Tengah. Ah, sia sok kemana wae. Oh, ka Brebes oke Kantos. Kantos Kan meureunnan moal ngartoseun Sunda meureun.
aya di situ salah sawios kan di daerah eta teh Perbatasan meureun. perbatasan aya Sundana aya Jawana jadi berkelompok ke tempat-tempatna teh gitu. Tapi Nya nu manggil mah orang Sunda oge. orang Sunda. Tapi Abah tetap ngelawak. Oh, Urut di jenggotnya tek teh melawak di sana juga kan. Hah? Ah, kumaha deui eta. Jantan paling tebih teh nyaeta ka Brebesnya. Brebes. Karawang Cikampek Mawapang seringna kapungkur nuju aya almarhum Kang Darso mah gitu. Nah, kieu ah. Tadi kan paling tebih teh kan mangung teh ka Brebes ya. Tadi aya nu ngarewas oge. Kasulitanna pami bade ngalawak, bade manggung misalkan besok bade manggung ya. Kasulitanna kumaha kendalana? Kendalana ari kasulitan mah memang teu aya kasulitan, aya ngabodor mah. Tidak ada kesulitan, dah sudah biasa ngabod ora tuh kumaha jeung aya kesulitan. Da memangna abis sulit. nya. Wah, anjing ka mana wae nyarita teh. Cing bener geura sok nanyakeun adinya geura. Ulah salah nanyakeun geus Abah. Naon jublek-jublek itu kumaha? Jublek naon jublek kumaha ya? Dasar anu gelawet teh. Jadi ane narosna jadi ane geura kumaha? Jadi kieu bah Kumaha? Abah kan di bidang ngelawak Ya. itu atas terkenal lah sa Jawa Barat. Ya. Kan tadi nyariosnya Ya. tah kesulitan kantos menakan kesulitan di bidang ngelawak gitu. Tos menakan Abah. Ai kesulitan mah can pernah dari dia mah teu sulit ah. Lain kitu maksudna. Maksudna Kali. sok sing bener atuh ngomongna si jetot ku aing. Tah. Jadi Abah sewaktu ngalawak aya kendala kesulitan seandainya diacungan jempol ku almarhum si Wauko bagus gitu. Tah aya kesulitan teh bah. Aya kesulitan nama saeutik. Naon tah? Si Wauko teh bagus geus secara ngabodorna tong lilat teuing lebih bagus geus gitu. Oh, jadi bagusnya bagus geus gitu. Kesulitan nama eta unggul jadi bagusna teh bagus geus. Wauko teh gitu unggul ah. Sanes jeung Abah tadi teh aya harewos di masih di si Uwa keneh naon jublek-jublek gitu naon aya kudu apal. Teuing. Eta mah tong ngabahas jublek. Haji Yayan Jatnika apaleun. Tapi kan kudu apa di dia? Kudu apa tah jadi penasaran bah. Ulah anu apa teh ua jeung tanyayan hungkul. Eta mah lalakon ngora baheula. Oh, cik. Abah keur nabeuh daerah. Daerah mana tah, Bah? Pencrut, Lembang. Ya. Gitulah tapi ka bisi Untuk rada cuak sih. rahasia eta mah sambil omong-omong. Geus ah tong ngomong-ngomong masalah jublek. Jublek. Nah, pokona mah kieu we ayeuna mah. Keula cicing heula ka mana mah kejong. Lain maksudna ngaturkeun nuhun ka Kang Ucil. Ya. Sudah mendatangi ke dia. Ka dieu Jadi ya. Gaul gitu. ini kan saya ini harus Oh harus ya. iya. Jadi ngatur ke nuhun parantos menyerumpingan Aduh, kepada baik. ke dia. Jadi Tuh. Iya mah jadi. pokoknya mudah-mudahan we naon kasayan wargi-wargi sadayana sing aya dina pangwales ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sakumaha nu diteruskeun tadi ku Pak Ustad jajak Allah pasar kata. Oh, Ajarkeun, Kang Ujang. Ajarkeun. Itu teh kumaha Pak Ustad Ajarkeun. jajak Allah pisirakeun. Ke Pak Ustad. Pak Ustad kumaha cenah Pak Ustad? Kumaha cenah Pak Ustad? Jazakumullah khairan. Tuh. Hoiron kasiron. Jajak kumullah simikaron. Kumaha sok Pak Ustad? Pak Ustad kumaha? Tuh, budak mah nya ai Naon, budak apa? Bisa. Cikan. Jajak kalau pisir ka karon. Ngatur Abah mah kumaha. dimaklum. Dimaklum lah. Tina hate mah Abah teu kitu. Tah, Teu tina hate mah. Tapi da Abah mah tara aya kasulitan. Tah ada terasulit apa mah. Iya. Gitu jadi soron sirana. Tapi sama dia Mbak Odet tos kasebat teh nya senior Iya, nya. senior. Pami bade manggung bade ngalawak itu teh sok aya latihan heula. Ah tara lutah latih. Oh, langsung jadi, Bah. Pokoknya Langsung jadi wae. kudu latihan. Senior. Jika nu rada lieur kudu latihan. Biasa we atuh abang awalerna tuh. Pokoknya jadi jadi Oh iya. pembicaraan anak jadi harus ini jadi Benar harus geus oke. kepada mengerti gitulah. Oh iya. Teu naon jadi kumaha nya.
teu aya taya latihan. Langsung ger ya komo iya. jeung si Pele pan Iya. kieu Kumaha kitu. sudah menghiji gitu. sudah menyatu gitu. Ya, sudah Iya. menyatukan kepada manehmu. Jadi berdua pemain teh dar gitu main. Tanpa dikonsep, Pak. Tara Sudah konsep. nyekruk. Abah mah sudah Langsung ngedreg-deg ge nya. dereg-deg we juga nu rada gelo. Terakhir Pak, jangan atanapi motivasi kanggo regenerasi kan ayeuna kan terus aya nya regenerasi Abah Odet jeung Abah Pele teh acan ya. Teu acan. Nah, ieu mah ngahimbau ya ka Nah. para pemuda atawa ka saha wae ya anu mika resep kana seni Sunda khususna dina acara lawak. Abah teh geus kolot sok taruluykeun. Bagus. Dia Ya alajar. khusus kanggo generasi ya. Generasi penerus anu aya bakat kana heureuy kana bodor. Abah ngadoakeun sok sing naon teh sing jaradi gitulah. Ka bodor teh ulah sampai ka istilahna ukur hayang-hayang wungkul Iya. gitu. Tah ayeuna mah kitu teh Abah mah ngahimbau ka para generasi anu resep kana seni Sunda khususna boh dina bodorna dina sagarupina pokona mah sok we pokona mah sing arasak we lah. Jarunun. Sing jarunun Ya, gitu. bagus, Bah. Emang bagus. sakeuna ieu mah ya. Iya, Pak. Sakeuna ieu beda ieu. Sakeuna ieu mah beda. Abdi oge, Ya, Bang. Bang. pokona mah kitu lah kasadayana nya jajak Iya. kalau pas kesiran. Abdi oge sapara kanca mewakili sapara kanca. Ya. Doa khusus kanggo Abah kan tos sepuh. Ya. Ya, hamun sepuh ke jangku. Di lain palapa disebut tos sepuh mah langsung ieu nya teh nyereng. Iya. Berenang itu kurang jangkung. Tah mudah-mudahan Abah cing aya dina kasehatan. Amin. Amin. Panjang yuswa. Amin. Cing diagengkeun milik Amin. di kaum generasi penerus. Amin. Iya. Supagi janten tuladan, janten contoh kangge figur kangge generasi penerus. Ya hatur nuhun pisan atuh ka Kang Ujang nadanya jajak kalau we percaya. Aduh. Hai. Ya Allah. Nah gitunya. Sumohon. Ya, saling doakeun Iya, geuningan. Nya saling doakeun deui we kitu nya kaliangnya Iya, atuh sami-sami. ka generasi seni muda oge sing sarehat. Amin. Atuh Amin. sadayana pokona mah boh di Kang Ucilna atuh Iya. Kang Rahmat Anung tipina naon akan nugraha gitu. Oke yang siri. Oge pelawaknya. Ya gitu kan. Diberikan ku batur geus sok hayang. Gitu. Tak jantan ngaran ngahiap ngahayu ya kanggo wargi-wargi seniman sadaya. Dinten tiap dinten Kamis Kamis di tabu sabaraha? di tabu tadi teh mulai teh tabu 8 10 nya nya. Sangumpulna. Di tabu 10 ngempel nawedi dari ieu marang kali. Di Kareng Sena. Duit kareng sena babili anu minat masuk ka dari ieu urang diajar jeung Abah. Itu bisa aya nu aya bakat kana ngebodor sok. So. Karena Abah nyanyi di- so. Kana nyanyi atuh puguh nih Kana musik, sok. kana musik ka sidik aya pemusik. Hah? Bakat ngutang. Tah pemikana hutang mah eta mah masing-masing agama we lah. Nah gitu wargi jantan tiap dinten Kamis saminggon sakali di tabu 8 dugi Kareng Sena mangga kanggo pelaku-pelaku seni anu jenuh di bumi na sewang-sewangan ka dieu hiburannya. Nya tak kitu sakali dia ngatur nuhun ka Kang Ucil atau ka Kang Ujang Nada Iya. tebih-tebih ka dari Sumping atau ka Kang Hendra Mohon. atau ka Kang Rahmat Anung TV Bandung TV. Anung iya si Kanung ya Oh, si iya. Kanung TV mudah-mudahan atunya Anung ya. Anung TV ya lain Bandung TV Tukang keyboard tadi disebutkeun. tukang keyboard Tuh, atau Rahmat oke jajak kalau kabar kesiron tukang kenang atau Kalau Sahat heula. tukang kenang teh ngaran tadi teh podo ya Ramdan Jajak kalau. Hamdan Hirohman Tah jantan kumaha laguna Hamdan Hamdan Hirohman Hirohim Allahu Akbar Allahu Ayeuna ya malen kadinya. Tah apa kita katakan anu terakhir ti Abah ayeuna kanggo penutup acara. Naon anu bae didugikeun mangga kapayun. Soalna kan ayeuna kudu disapa sadayana gitu tah. Itu, Bah. Salianti warga-wargi anu di Bandung kan ieu mah kan YouTube mah Jawa Barat. Ya. Ngejawab. Kalian di Jawa Barat kan Iya, menyeluruh. menyeluruh. Iya. Mangga. kudu disapa
Nya atuh kudu disapa. Kudu disapa ku aing senajara di Doma. Eta mah Sapa eta? Sana. lain. Wilujengkeun gitu. Iya, mohon kitu we ayeuna mah ka warga-wargi sadayana seniman seniwati anu tebihna anu caketna Iya, seluruh ya. khususna seluruh nu aya di Jawa Barat Iya. umumna nya ayeuna mah urang istilahna teh urang sasarengan we hayu urang pada majengkeun tina masalah seni sunat. Iya beda ya. Beda ka mengkol gitu ya. Eta kitu. Atuh mohon sakali deui ka warga Jawa Baratnya hayu urang rempug jukung babarengan dina ngamas. Kalau seniman seniwati yang Nah eta lainnya bahasa rumah tangga lain. bahas seni ya. Atau pembicaraan namanya sing cara rehat pokoknya sadayana lah. Itu nu penting mah sehat walafiat. Terus Mohon kanggo kasadayana warga-wargi seniman seniwati anu tebihna anu caketna hayu urang rempug jukung babarengan sauyunan. Garaga. oke. Nah kita nya nu batur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Dongeng asak di negeri